samprasun dulur-dulur nu di lembur baraya anu di kota. Kum tadi wiji-wiji sepuh anom murang kali istri pameget sami-sami boh anu di luhur gunung, anu di sisi lamping, anu di basisir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuh, wilujeng wengi, wilujeng tepang deui sareng cepopong, biasa urang ngawangkong. Tangtos sadayana wargi parantos maos dina layar. Naon tema wengi ieu? Nya eta ngawewegan basa jeung rasa Sunda di lingkungan kulawarga. Kunaon cepopong ngabantun tema eta? Init-init tanana tina program pamarentah anu ayeuna teh istilahna teh populer 4 pilar bangsa. Nah, aya sangam cepopong mah saleresna sanes 4 pilar, 3 pilar 1 fundament sangam cepopong. Nah, fundamenta Pancasila 3 pilarna NKRI. Di antawisna nya eta Bhinneka Tunggal Ika. Tah eta. Eta teh program pamarentah. Program pamarentah tangtosna oge kurang kada didedel. Tah. Di antawisna cepopong hoyong ngadedel teh dinu bhinneka, kebinekaan, plural, keanekaragaman. Naon anu dimaksud ku cepopong? Nagara urang waktos diproklamirkeun kaping 17 Agustus 1845 sadayana ge eta mah parantos uninga. Tah eta tangtos aya modal dasar. Bahan baku. Modal dasarna teh bahan bakuna teh terdiri dari tuh 17.000 pulo. Eta teh anu atos kaetang. Seueur keneh nu teu acan kaetang. Seueur keneh nu teu acan gaduh ngaran eta pulo teh. Teras terdiri dari ya 400 suku bangsa kirang langkung. Tuh, terdiri dari sakitu macam ras. Aya ras Melayu, nya eta urang Sunda, Jawa, Batak, Bali, Manado, ta eta ras Melayu. Aya ras Mongolia, nya eta dulur-dulur urang anu sari pitea Tionghoa. Nah, ta aya mungkin aya warga negara kapan anu sanes Tionghoa tapi henteu seueur. Ta ras Mongolia, aya ras Arya, aya Arab kapan acan Indo. Tah, eta teh bahan bakuna teh eta. Terdiri dari sekian macam seni budaya. Aya seni tari, aya seni musik, aya seni suara, aya seni lukis tuh, aya wayang, aya batik, tos luar biasa we. Tah eta teh bahan baku. Tah eta anu disebat bineka, plural, teu acan sekian macam agama, sekian macam kepercayaan. Tah ku pamarentah ayeuna teh eta salah sawios pilar teh anu keberagaman eta anu rupi-rupi henteu sami teh. Tah eta teh kedah dipiara. Saha anu miarana? Ya tangtosna oge anu berkepentingan. Nah, aya Sunda, aya Jawa tadi tos disebatkeun. Ayeuna Sunda. Atuh janten kawajiban sekeseler Sunda kangge miara ngamumule supados tetep eta Sunda eksis. Eta Sunda aya mangrupikeun bagian integral tina anu plural tea. Upami teu dipiara ku urang ya. Nah saha atuh bade nu bade miara tangtos ge kedah urang Sunda sami ya, Jawa
boh budayana, boh basana, kedah dipiara ku Jawa deui. Nusane sami. Tah anu mawi kitu. Cepepong ngadamel seratan. Anu unikna teh anu aya dina layar televisi teh. Maksudna teh kumaha dina urang ngadeudeul program pamarentah khususna kana suku Sunda supados eta plural teh ya tetep aya. Supados tina 400 suku bangsa teh anu kalebetna suku bangsa Sunda ulah ical. Upami teu dipiara boh basana boh budaya dina hartos anu jembar ya boh adat istiadatna boh tuangeunana boh anggoanana nyalapur atuh leungit panginten ta eta teh suku Sunda sugan mah barara itu ngimpi jadi anggir mandi eta pokok bahasan anu ku cepopong bade diwangkongkeun namung satu acana cepopong bade ngadugikeun hiji kakeuheul hiji kakuciwaan cek basa Inggris nama disappointed nya naon eta eta perkawis ujian nasional saumur-umur cepopong nyunyuhun hulu nu ieu neme atuh kajantenan di nagara urang tercinta ya si soal keur barudak ujian dugi ketak teu kakintunkeun tobat 11 provinsi teu tiasa ngalaksanakeun ujian nasional 11 provinsi lamun provinsi misalna teh 1000 sakola weh atawa sabaraha sakola anu teu tiasa ngalaksanakeun ujian nasional aduh neme eta saumur-umur pamarentah dugikeun ka kitu tah tong kajarian deui kitu sok engke mane pamarentah yang akan datang mah ulah dugikeun ka kitu tah eta teh cepopong teh salaku jalmi anu pernah jadi guru ambak nah kabina-bina keuheul tapi bari teu walakaya urang teh tah janten nya eta teh kunaon tangtos eta teh ku kataledoran katalobehan pamarentah datangal waler pamarentah tu kalaku mah oge arek cuci tangan ka saha maknya ku urang arek dilemparkeun ka nagara batur ya kan mangga urang reureuhna sakedap. Mangga urang teraskeun. Masih kena dina UN nya. Kehla. Jadi hoyong heula uyeuh deui kana UN teh eta ku rada aya kakeuheul kita. Kunaon dugi ka kajantenan kitu bade nyelang leuwih sakedapnya? Tah, eta teh kumargi atuda eta soal anu sakitu seueurna nya. Kedah didistribusikeun ti ngawitan Maroke sampai Sabang. Dicitakna di Pulau Jawa sadayana. Ai kedahna mah kapan atuh kangge Sumatera atuh dicitak di Sumatera. Kangge Kalimantan dicitak di Kalimantan. Terus dugikeun ka ditu ka Sulawesi, ka Maluku, ka Papua, ka mana ka Bali, ka NTT. Atuh ieu mah sadayana dikeukeuweuk kedah dicetak di Pulau Jawa. Nya kieu atuh kajadianana. Taku DPR mah eta teh parantos diwanti-wanti. Entong dipusatkeun eta percetakan teh moal kasiwer. Ah dasar kita we mereka deweng teh pamarentah mah. Ah eta upami di Jepang eta menteri geus mundur. Harakiri atau mundur gitu. Di urang mah da pantang mundur teh ya atunya. Tah cepopong teh amek pisan ari amekna kunaon? Apa teh duit negara atuh duit rakyat. Nah, dugikeun ka batal kitu, gagal. Mangga keun we engke ngamakna maka menteri. Nah, urang teraskeun tadi. Tah, cepopong ngadamel makalah ieu teh nya eta sakali deui kangge ngadeudeul.
program pamarentah supados eta anu plural-plural teh ulah ical. Ya, tadi terus disebatkeun upami ku cepepong dipapandekeun mah eta plural anu suku 400 teh tadi nya, anu 758 basa daerah eta tadi bade dipapandekeun ku cepepong mah taman bunga we, taman sari, rupi-rupi bunga, rupi-rupi kembang. Salah satu kembang nyaeta kembang suku Sunda. Nah, kumaha cara miara? Nah, da moal aite dipiara mah. Moal ujung-ujung jadi atuh kembang teh meureunan ku urang teh kedah disiram, upami aya hileud kedah dipiceunan, upami aya anu parantos kolot itu daun terus kararas kedah diguntingan. Tah eta anu dimaksad ayeuna bade ngobrolkeun kumaha supados eta sunah teu ical, sunah dina hartos nu jembar nya, nya basa na, nya rasa na, nya tuangeunana, nya raksukanana, nya rengkah-rengkuhna kitu. Tah eta teh pokok-pokokna pisan mah aya di kulawarga masing-masing. Upami barudak teu tiasa rengkah-rengkuh sunah, ulah ngelepatkeun sakola, ulah ngelepatkeun guru. Dari guru mah ngan ukur sabaraha jam ngurus barudak urang. Apan aya sadidinten mah sareng urang, sareng indungna, sareng bapana, sareng dulur-dulurna, sareng ninina, sareng uwana. Tah eta anu bade didugikeun ku cepopong nya. Tah upami urang ngobrolkeun perkawis dunya atikan aya tilu. Tilu gunduk, tilu lingkaran, tilu lingkungan, tilu jenis anu kahiji atikan di lingkungan kulawarga, anu hiji deui atikan dina lingkungan sakolah anu disebat sakolah formal teh, anu hiji deui atikan di lingkungan masyarakat. Tah eta unggal lingkungan nya serupa tapi tak sama, tiasa dibedakeun, tiasa dibentengkeun, tapi teu tiasa dipisahkeun. Kulawarga-kulawarga, sakola-sakola, masyarakat-masyarakat. Namun ieu anu hiji dua tilu teh sakali deui teu tiasa dipisahkeun, kedah ngaguluyur. Nah, ayeuna sepopong ya, ngabantun lingkaran atau napi lingkungan anu kahiji nya eta kulawarga. Nah, sanes kumargi lingkungan sanes teu penting, sanes mungkapan jalmi teh bareng gubrag salaku orok di dunya teh apa henteu di sakola, henteu di RT, tapi di upami dibabarkeunana di rumah sakit nya tetep bae meureunna aya mulih maka bumi, aya anu dibabarkeun di bumi gitu. Aya anu aya nama aya aturan anu ngajuru dina angkot aya, tapi da tetep bae anu namina orok mah meureunan moal ka disakolakeun. Orok mah tangtosna oge di bumi sewang-sewangan. Tah, tingawitan gubrak dugi ka 5 taun disebatna teh masa usia emas, golden age disebatna teh. Tah didinya anu teu kinten mangaruhanana kana engke karakter kepribadian ieu si budak ieu. Nah, ieu budak ieu teh engke ngajenglengna teh bade jadi kembang malati, kembang eros, kembang herbras, kembang dahlia atawa napi babadotan. Nah, bade janten sarjana atau janten durjana, ta eta teh gumantung kana lingkungan kulawarga. Urang reureuh heula sakedapnya. Mangga urang lajengkeun deui nya. Tah
Janten golden age atau napi masa usia emas ti 0-5 tahun. Kapan eta teh aya dina lingkungan kula warga urang? Ayeuna mah ti ngawitan 3 tahun atos aya PAUD pendidikan anak usia dini. Dugikeun ka 5 tahun teh. Nah, namung upami ku urang dikantetkeun tah pendidikan anak usia dini anu ayeuna meni menjamur seperti jamur di musim hujan teh nya eta di mana-mana eta nu ngenami PAUD teu naon-naon aya saena. Namung kedah mangrupi hiji lingkungan anu ulah ganyor teuing sareng di lingkungan kulawarga, da ieu mah masih keneh anak usia dini. Teu acan waktosna etah di pendidikan anak usia dini teh nu umur 3 tahun atau napi 4 tahun teu acan waktosna dipaksa diajar nulis, dipaksa diajar maca, dipaksa diajar ngitung, eta teh sangat keliru, fatal, ceuk basa Sunda nama fatal. Tah padahal upami dina 0-5 tahun mah sok sanaos di lingkungan PAUD kedah similar nya kedah sami sareng di lingkungan kulawarga. Kumaha we jiga di bumi diajar urang teh upami bade diajar tua ngangesendok, diajar tararua ngangesendok kitu, sanes dipaksa diajar nyerat sanes, tak ieu teh sangat keliru. Tah ieu teh pamang bade nyelang heula upami aya ya kepala sekolah sekolah dasar ya anu teu kersa nampi budak anu bade lepet ka sakola dasar kumargi teu tiasa nyerat teu tiasa maca laporkeun kumargi eta sudah melanggar aturan, laporkeun tiasa dipecat kepala SD anu sapertus kitu. Tapi teu lepat-lepat teuing kepala SD teh da guru taman kanak-kanakna oge ya eta teh ngajar nulis sareng maca atuh ari mulih teh deui ka bumi. Si inung teh ieu teh si mother teh nani reus pun anak mah 3 tahun teh tos pinter maca tos pinter nulis da teu ngarti teh tah eta teh padahal lepat pisan. Nah pakuat pakaitna nyata sareng ieu tah upami nyambung. Nah suasana di PAUD, suasana di playgroup, nah henteu ganyor di suasana di lingkungan kulawarga. Nah, masa pertos kieu ayeuna barudak teh kumargi salami eta malih kedahna oge dugikeun ka 7 tahun. Da saleresna mah lebet SD mah kedahna 7 tahun di mana-mana oge. Ngan urang we di Indonesia 6 tahun geus dipaksakeun kedah lebet SD. 7 tahun ke zaman walana ge. Zaman kapungkur nuju zaman cepopong lebet SD. Kedah 7 tahun. Upami teh acan 7 tahun teu ditampi. Da kumaha atuh ayeuna mah? Padahal eta teh bari ngaruksak masa depan anak itu secara individual. Ngaruksak masa depan bangsa secara makro. Nah, mangga urang lajengkeun deui. Tah. Budak orok supados ieu bunga Sunda, suku Sunda, seni Sunda, budaya Sunda, rasa Sunda, henteu ical. Tah orok Sunda teh begitu digubragkeun teh ku Gusti Nu Maha Suci ngagubrag ka dunya teh. Ceurina anu ngawitan sina ngupingkeun teh basa Sunda. Lagu Sunda. Hariring Sunda tah kana ceurina teh atuh kana panona anu bareng mimiti katingal teh brehna teh aya kacapi aya suling ningali ibuna ngangedang dosan Sunda
Ari tuangan mada masih kena air susu, mana air susu ibu. Nah, eta teh bakal nerap. Ayeuna cepopong bade ngadongeng. Ya. Margi naon anu bade didugikeun ku cepopong teh? Naon anu karasa ku cepopong? Naon anu katampi ku cepopong ti indung bapa cepopong? Tah ku cepopong teh diterapkeun deui, diteraskeun deui ka anak cepopong. Supados kitu ti indung ka anakna. Engke teh ti anakna ka anakna deui, ka anakna deui, ka anakna deui. Insyaallah Sunda moal ical. Nah, begitu cepopong hideung meureunan ai keur orok mah teu acan hideung, tapi da tetep be. Basa Sunda, rasa Sunda nerapkeunana teh ti ngawitan teu acan hideung oge. Nah, eta teh atos dugi. Kana bawah sadarna teh, kana uteukna teh atos dugi. Tah. Naon anu ku cepopong ka kuping? Ya. Begitu naon sebut teh nya? Begitu ices nya tipun biang teh. Neleng nengkung, neleng nengkung. Tuh. Nya eta. Sanes lagu I Love You Baby sanes. Ya. Sanes lagu naon? Upamina lagu asing seueur panya, lagu asing tah. Sanes. Sanes lagu Indonesia deui, sanes. Lagu Sunda. Anu ka kuping ku cepopong teh. Gara-gara gara jangkung, gara sakola ka Bandung, gara mah kayakeun indung. Ku indung di jurung-jurung, ku bapa di jaring-jaring, di aping berang jeung peuting, di pepende ku hariri. Apal cepopong mah deui ka ayeuna abdi. Tah eta teh lagu-lagu aya lagu ayun amin. Di ayun-ayun ku samping. Tah eta teh nerapkeun rasa Sunda. Mangga urang lajengkeun deui. Nah. Janten cepopong bade ngadugikeun teh naon anu karasa ku cepopong, anu kaalaman ku cepopong, ti ngawitan cepopong hideung eling. Nah, dugikeun ka cepopong gaduh deui budak. Nah, tadi tos didugikeun ya. Upami bade mondok tah ya, di ayun ambing ku indung teh. Ayun ambing di ayun-ayun ku samping tuh. Eta teh dugi ka ayeuna teh teu ical. Eta di lingkungan kulawarga. Jabi urang aya kecerik nya, aya bubu kangge hiasan ieu nya, aya kenang, aya goong, aya wayang tah di rorompok teh kangge nerapkeun rasa Sunda. Yen di Sunda teh aya suling, aya kacapi, tah kitu. Ya. Teras ayeuna ka SD, sakola SR kapungkur mah. Sakola rakyat, terus sakola rendah, ayeuna mah sakola dasar. Begitu ka sakola teh lebet teh yeuh umur 7 tahun teh, dari teh mah kedah 7 tahun. Henteu ganyor. Naon margina? Basa panganteur ku basa Sunda. Kelas 1, kelas 2, kelas 3 basa panganteur palajaran teh ku basa Sunda. Janten teu kateg di rorompok basa Sunda, lebet ka sakola dugi ka kelas 3 oge panganteurna ku basa Sunda, diajar ngetang ngawitan tah, diajar nyerat urang teh, diajar maca panganteur ku basa Sunda. Atuh jadi nyambung ngaguluyur tah ka urang teh. Tos ayeuna ngawitan kelas 4, tos ngawitan panganteur ku basa Malayu, harita mun sebetna teh basa Malayu, basa Indonesia. Tapi pelajaran basa Sunda henteu ical. Pelajaran basa Sunda teh henteu ical. Teras juga ka kelas 6. Lulus tah ujian di kelas 6 teh. Lebet ka SMP. Sariosna ieu bade rada GR ya cepopong. Waktos ujian ti SD kelas 6 teh peunteun teh duaan anu pangsaena teh.
Ya, aya pameget saurang namina darajat ajat atau napi saha anu saurang deui teu popong deh GR ieu teh ditu nama muji maneh somong tah lebet teh ka SMP. Di SMP teh pelajaran bahasa Sunda teh henteu ical, henteu diicalkeun. Aya pelajaran bahasa Sunda di SMP. Jam pelajaranana sami sareng jam pelajaran anu sane. Teras dugikeun ka kelas 3 eta bahasa Sunda. Atuh nerapisan. Eta padahal urang teh tos ABG tah. Ya. Tos. Ayeuna lulus tah ti kelas 3 tah, ti kelas 3 SMP teh lulus cepopong teh. Bade GR deui wae yeuh. Bade sombong deui wae. Jadi bintang pelajar cepopong teh, lulus ti SMP teh pangsaena. Tah, lalaki nu tadi ge eleh cepopong teh. Dugi ka kenging artos ayeuna bade ngadugikeun sedikit informasi namung sate acana urang rereheula engke diteraskeun deui nya. Mangga urang lajangkeun deui. Tah, anu mawi kitu tadi anu diobrolkeun tadi teh ya. Tah urang mah urang lingkungan kulawarga Sunda supados ulah kabawa ku sakabakaba. Tah eta anu diterapkeun teh kada diterapkeun ti ngawitan upami Islam atuh bari sareng urang teh rukun Islamna dilaksanakeun ku urang teh. Ayeuna dina kurikulum 2013 ku perjuangan Komisi 10 budi pekerti teh eksplisit dilebetkeun dina mata pelajaran supados manawi we atuh maksiat-maksiat eta komo tadi meni cepopong mah meni murigak bulu punuk atuh sekian puluh persen teh parantos nu tadi teh ah mangga ayeuna urang lajengkeun tah. Lulus ti SMP, lulus ti SMP lebet ka SMA. Di SMA tos teu aya pelajaran bahasa daerah. Di SMA cepopong mah, upami di SMA jurusan sastra mah aya keneh. Tah. Sok sanaos teu diajarkeun bahasa daerah bahasa Sunda di SMA cepopong, SMA 5 cepopong teh. SMA 5 negeri anu di Jalan Biliton. Tah, namung kumargi ti oorok ti barang eling, ti barang bentak. Nah, atos diterapkeun ku inung teh sareng ku bapa teh rasa Sunda sareng bahasa Sunda. Nya ngajanggelek we akhirna teh jati diri Sunda teh atos nancep di cepopong sareng adi-adi cepopong. Anu jumlahna teh adi-adi cepopong teh sadayana teh 10 jadi 11 sareng cepopong. Da jaman baheula mah teu paling eutik saeutik teh 10. Tah, namung sadayana teh kenging sentuhan-sentuhan anu Sunda teh tadi. Tos urang teh deui ka mahasiswa nya. Tah, di perguruan tinggi ayeuna tah salangkung masa pertos teu aya pakuat pakaitna. Sarang anu tadi kula warga teh ya. Namun upami ku urang dipakuat pakaikeun ieu pendidikan tinggi, perguruan tinggi, universitas lah, sekolah tinggi lah nanahaon namina. Tah, kapan ayeuna teh aya jurusan bahasa Sunda. Nah di UPI, nah di UNPAD, nah di UNPAS aya jurusan bahasa Sunda kangge naon? Kangge secara ilmiah dipelajari bahasa Sunda teh. Teras secara ilmiah kumaha ngawulangkeun bahasa Sunda di sakola-sakola. Nya aya guru-guru bahasa Sunda. Mangga, anu penting ta, upami setiap orok Sunda henteu di pelakeun ku ibu ramana rasa sareng basa teh ya. Nya mangga waler we lah ku sadayana. Ayeuna pan seueur cenah inung Sunda bapa Sunda tapi naha cenah ari sasauran bahasa Indonesia cenah di bumi teh tong nyalahkeun budak. Da budak mah teu lepat anu dilepatkeun tang tos sepuhna. Naha atuh
ngake kedah bahasa Indonesia, sanes hartosna bahasa Indonesia, henteu penting. Di dalam kedudukan politis, bahasa Indonesia teh nomor hiji pangluhurna. Nomor dua, bahasa daerah. Nomor tilu, bahasa asing. Bahasa Indonesia mah diwulangkeunana engke di sakola. Sakola formal teh ku guru eta bahasa Indonesia didinya teh sareng pelajaran-pelajaran sanes. Kitu. Namung ari nelapkeun bahasa sareng rasa Sunda mah kawajiban indung sareng bapakna. Tah, mangga urang teraskeun deui naon anu kaalaman ku Cepopong. Lebet Cepopong kuliah. Kuliah teh Cepopong teh milih jurusan Sunda. Danyah teh kana bahasa Sunda, mangga urang reureuhla. Mangga urang lajengkeun deui. Teu karaos nya tos bade seep waktos teh. Nah, janten nya tah. Lingkungan tadi kulawarga, lingkungan sakola, sareng lingkungan masyarakat. Ta eta teh kedah adu manis. Di kulawarga eta si orok si budak anu golden age teh diterapkeun basa rasa sagala rupi dirinya. Teras atuh kadinya ka sakola oge eta teh sami ku guruna teh diterapkeun kitu di sakola teh. Teras di lingkungan masyarakat. Lingkungan masyarakat naon anu tiasa ku urang diandalkeun janten lingkungan anu tiasa nyerapkeun basa sareng rasa Sunda. Paguyuban pasundan, pasundan istri, nonoman Sunda, damas, bamu Sunda, tah eta teh kedah ngaguluyur kitu. Upami eta atos ngaguluyur, insya Allah eta kembang Sunda moal ical. Nah, anu penting kedah aya kemauan politik, political will, cenecek bahasa Inggris nama gaya. Nya, di pamarentah supados ya lingkungan kulawarga oge tenang, ulah seueur perampokan, perkosaan, pembunuhan dan sebagainya. Pan eta teh mangaruhan kana lingkungan kulawarga teh. Sakola oge guru-guru teh di sakola tenang, ngawulangna teh dagajihna cekap tuh. Nah, organisasi kemasyarakatan oge tenang dina ngalengkah na ngalaksanakeun program kumargi naon kubargi aya perhatosan ti pamarentah. Upami tos sapertos kitu, insyaallah eta barudak Sunda teh moal ngaco-ngaco teuing. Ayeuna upami patarosan kumaha Cepong? Upami ramana Sunda ibu ramana sane Sunda ibuna Sunda kedah mana adu di sana di mana eta caralikna kulawarga teh. Upami di Bandung sawios ramana duka teuing ti mana oge ya bade Ambon bade Batak bade Jawa bade cicing di Bandung indungna Sunda nya Sunda atuh anu kedah diterapkeun da meureunan barudak teh jadi teu tiasa komunikasi merenjeng tetangga na oge. Nah, ayeuna upami ramana Minangkabau, ibuna Sunda. Calikna di mana? Di Minangkabau, upamina we di Bukit Tinggi. Entong dipaksakeun Sunda di dinya mah. Keun di dinya Minangkabau, kembang Minangkabau. Tah kitu. Namung upami nu indung Sunda bapa Sunda mah cing atuh. Tuh, tingawitan ayeuna mah hayu urang rambati rata. Hayu urang tekadkeun supados anu indung Sunda, bapa Sunda, tah sina Nyunda di lingkungan kulawarga teh boh basana, boh rasana, boh senina, boh alat-alatna, kumaha we anu Nyunda. Tah kedahna di taman kanak-kanakna oge kitu. Kedah aya eta teh supados ngaguluyur.
kitu eta teh. Aduh hanya kalpisannya ieu teh parantos bade saeup waktosna. Tah ayeuna resep ti cepopong upami urang hoyong nerapkeun istilahna ti cepopong mah prak pok pek sanes pok pek prak prak pok pek prak ku urang heula laksanakeun. Ku urang heula kedah dicontoan, ulah weka ngajak batur ari urang teh acan dilaksanakeun mah. Nah, cenah cepopong geus wantun-wantun ngajak, da cepopong mah dirorompok. Nyuhun da atuh. Barudak cepopong opatanana sok sanaos ceuk paribasan geus jadi gegedean geus jadi naon. Ih, suun da we. Sok sanaos palinter ge basa Inggrisna. Nah, prak ku urang laksanakeun heula. Ku urang ku unggal inung, unggal bapa Sunda. Tah, saatos prak ku urang pok caritakeun kasadayana tuh ka anak ka incu ka tatangga ka baraya anu Sunda pok didongengkeun tah yen Sunda teh kieu saparantos kitu neme pek ku urang dititahkeun prak pok pek entong dibalikeun entong pok pek prak ulah nyarios heula ari teu acan dilaksanakeun mah. Tah ayeuna sanes indung wae anu kudu usik teh sanes bapa wae upami dikaitkeun sareng supaya kembang Sunda teh aya. Tah nu kedah usik teh nyaeta guru di sakola tah. Teras organisasi kemasyarakatan, saha deui pamarentah, saha deui penulis-penulis, penulis basa Sunda aya ikatanana ikatan sastrawati Sunda patrem namina teh malah si popong eta nu marajianna oge tah eta teh singgaretol nulis dina basa Sunda kitu terasa atos ditulis kada eta percetakan teh singkeresa nyetak buku-buku Sunda. Teras pejabat-pejabat kedah keresa ngalangan koran atau nepi majalah Sunda dan mulai leuweungan neangan duit na pejabat mah. Nah, tara kitu ya. Jadi sadayana kedah usik. Saha deui anu kedah usik? Nah, nu kedah usik teh supados barudak teh sinara resep maca. Aduh hanya kalpisan parantos saeup waktosna namung mugi-mugi bae aya mangpaatna sasieureun sabeunyeureun can teundeun di handeuleum sieum tunda di hanjuang siang paranti nyokot ningalkeun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.